Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh duka pare, daun salam jeung kanyere, duka tunuh duka sare, jawab salam kirang kadene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad, al-fardis somad, allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan takunu sababan na'imil mu'abbad. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, an-nabiyul mufaddalul musyarraful muayyad, wa huwa hamid wa mahmud wa ahmad wa muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ma raka'ar raki'u wa sajad, amma ba'd. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akunna uhibba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minna syahidina wa syakirin, walhamdulillahi rabbil. Puji nu jadi panghias ati urang sanggakeun ka Gusti nu Maha Suci. Alhamdulillah dina ieu wengi jisim abdi tiasa kumpul ngariung sareng sadaya palawargi kalayan maksad anu sajati, niat anu suci gesan nyuprih ilmu agami. Sakumaha pidawuh Nabi, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Puja nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka Allah nu Maha Kawasa. Alhamdulillah dina wengi anu ayeuna pribados tiasa kumpul ngariung hempak merbayaksa sareng kadang warga sadaya kalayan maksad anu sampurna gesan nyuprih ilmu agama. Sakumaha dawuh mantena, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Syukur nu jadi tilam awak sakujur urang sanggakeun ka Allah nu Maha Ghafur anu senantiasa maparinan mang pirang-pirang limpahan nikmat ka urang sadaya anu henteu tiasa kaukur. Mudah-mudahan urang sadaya dilebetkeun ku nu Maha Suci kana sekelompok kecil manusia yang pandai bersyukur. Kama qala ta'ala, wa qalilum min ibadiyas syakur. Shalawat miwah salam mugia salalamina dilelerkeun dicurah limpahkeun dikocor golontorkeun ka panutan alam afdalul makhluqat sayyidul mawjudat khatamul anbiya'i wal mursalin, nupang unggulna makhluk Allah, nupang muliana, nupang agungna, anu pangpangna sagala rupina, anu janten sayyid, janten dunungan sadaya nabi sadaya rasul, anu janten panungtung sadaya nabi sadaya rasul. A'ni habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad
ka kulawargina, ka para sahabat, ka para tabi'in atba'u tabi'in, umumna samudaya umat nu mahabbah cinta mutabaah ka mantena, wabil khusus urang sadaya nu kempel ngariung di ieu tempat anu mulia. Mugia leres-leres diangkeun janten umat anjeunna di yaumil jaza kaing syafaatil udma ti mantenanana. Masyayikhinal kiram, para alimil ulama, para kiai, para asatid wal asatidah, para ajengan, guru-guru pengawasan, guru-guru majelis taklim, guru-guru madrasah diniyah, pimpinan-pimpinan pondok pesantren sadayana, para ustad, para ajengan anu ku pribados dipihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Ieu ibu-ibu eueuh nu amin. Bu, ibu peryogi ka ustad henteu? Nyaah ka ustad. Nyaah naon? Hah? Nyaah mere geuningan urang dieu mah karoret paingan ka abdi ge eueuh nu mere cai-cai acar. Wios ece tadi barang berean gi atuh bere-bere amin wangi anu ayeuna abdi bade ngaduakeun kanggo para ulama, para ajengan, ku ibu diaminan, mudah-mudahan para ustad, para kiai, para ajengan sing paranjang yuswana, sing barokah ilmuna, sing seueur milik rezekina, sing sabar tabah tawakal dina perjuanganana. Ya Rabbal, cek ibu-ibu bari semunga huleng jeung rada nunutan. Ustad geuningan cenah nuduakeun teh ajengan ya wungkul jeung ustad deui ari caroga ibu henteu. Segerek didoakeun ece caroga ibu da ari ngaji mah kudukeun keur sarerea heg aminkeun sing tarik da ieu mah salaki sorangan. Sing ikhlas ece amina, mudah-mudahan caroga ibu ku Allah ditambih-tambih kasolehanana. Mugia caroga ibu ku Allah ditambih-tambih lancar kasab ikhtiar jeung usahana. Mugia caroga ibu ku Allah ditambih deui bojona. Mulud Rabiul Awal, mulud Rabiul Awal, Rabiul ngan pedah dina ieu sasih dilahirkeun junjunan Kangjeng Nabi sok disebut bulan mul. Sarua jeung udang lengkap lancar Kabupaten Pangandaran ke bulan mulud Rabiul Awal. Akang ece patarosan anu kadua ari sasih Rabiul Awal teh sasih nomor kasabaraha dina sasih Hijriah. Deuleu ieu di lapisan mikirna. Sabaraha? Pedah we bieu mikir heula. Hayang anu pok terolong teh ece punten ayeuna teh dina taun Masehi teh sasih Oktober. Oktober bulan nomor kasabaraha? Ieu mah da teu mikir heula. Tetela paham kene memahami sasih-sasih dina Masehi daripada Hijriah. Naon sababna? Sabab di Januari sampai Desember moal kapetolan sabab bulan pargi mayar hutang gitu. Mudah-mudahan ngaranna peringatan Maulid Nabi nu susah sing bararungah amin. Nu barogah hutang sing tereh lunas. Nu pang tarikna amin, nu pang gedena tanaga. Nu teu dararamang sing sararehat amin. Nu encok sing leungit encokna, nu rematik sing leungit rematikna, nu nyeri hulu sing leungit huluna, sing leungit kasakitna. Sasih nomor katilu cek Rabiul Awal dengan survei membuktikan umat Islam itu sendiri kadang-kadang paham kena Januari sampai Desember daripada Muharram sampai Zulhijjah. Mari kita buktikan pada malam hari ini. Cek hiji Januari 2 3 4 5 genep 12 punya bulan 12 Juli yakin eta mah moal kapetolan mohon pada paham insyaallah ayeuna lompat ece kana sasih Hijriah hiji Muharram dabe 2 3 4 5 genep ini ulah kana Rajab genep Jumadil 7 8 rewah di mana dalam 7 naon Sya ngan sok disebut bulan rewah sarua jeung urang lengkap lancar kayak kitu 8 sasih naon Bu deuleu ieu mogok Romad
10 Sawal 11 Hafid. Di mana Hafid? Sok ojo ayeuna ini ke Arab Saudi nanyakeun ke Raja Salman da moal nyahoan Hafid. Sasih Zulqa'dah sok disebat sasih Hafid cek urang mah nomor ke-12 sasih Zulhijjah. Kadang-kadang maaf kang umat Islam bangga bahkan dipakai ditimbang sapikeun ngaran budakna. Contoh budakna lahirna bulan Desember ngaranna Desi. Kompak ce budakna lahirna bulan November ngaranna. Budakna lahirna bulan September ngaranna Septi. Budakna lahirna bulan Oktober ngaranna Okta. Budakna lahirna bulan Agustus sah ngaranna aya Mang Agus dia hidup Mang Agus. Budakna lahirna bulan Juli sah namina ce Yuli. Budakna lahirna bulan Juni sah ngaranna Yuni. Budakna lahirna bulan April sah namina ce Aprilia. Budakna lahirna bulan Mei sah ngaranna Mei. Budakna lahirna bulan Februari sah ngaranna ce Febrianti. Budakna lahirna bulan Maret ngaranna Maerot. Bangga dilarapkeun pakai ngaran budak urang, padahal mari kita gali dalam sejarah bahwa dari Januari sampai Desember itu adalah nama-nama dewa Romawi. Teu pantes pikeun umat Islam urang suka mana lamun dilarapkeun eta ngaran dewa ka anak urang, tapi da cenah Kang Ustad teh nyaho wios ari teu apal mah ngan kadituna tamihan kuno sae. Mantah kenapa agama mengasih tuntunan hakul walad ala walidi ayyuhsina ismahu, hak anak kewajiban orang tua. Yang pertama mere ngaran anu sae kanu janten budak sesuai dengan tuntunan ajaran mana ngaran nu alus teh ece nyimpang heula sakedeung. Hiji tina nami-nami para malaikat larapkeun pake ngaran budak urang. Aya malaikat Malik pake ngaran budak urang Jang Malik. Aya ngaran malaikat Ridwan pake ngaran budak urang Jang Ridwan. Aya ngaran malaikat Jibril pake ngaran budak urang Jang Jibril. Aya ngaran malaikat Ajroil. Wani henteu pakuh. Cenah bisi rek nekat urang suka manah teu naon. Ngaran budak Ajroil ngan asa pawurna cenah. Di abdi aya nu nekat ngaran budak Ajroil, hiji mangsa budak teh da geus dewasa digawe di Jakarta, indungna teh gering ripuh. Cek indungna ka salakina apana? Ieu teh gering geus lila. Dedelean geus rangan geus teu kuat lempang-lempang acan asarek sahos-hoseun geus teu kuat cenah ieu apa hayang panggih jeung saha mamah jeung Ajroil. Ditelepon budak dari Jakarta, pas datang jeung Ajroil hos maot bareng jeung Ajroil nu nyaan atuh galibna ce eta mah entong ah komo mun karna kirma ulah tawe Malik Ridwan Jibril. Teras anu kadua sae akang ece nami budak teh tina nami-nami para nabi tapaulan kada kasolehan para nabi-nabina Allah. Ngaran budak Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh sampai nama junjunan urang sadaya Muhammad sallallahu alaihi. Mangga sae dipake ngaran budak urang ece anu katilu ngaran budak teh tina Asmaul Husna sae kan ngan kedah nganggo Abdul mimitina. Khaliq Abdul Khaliq, Ar-Rahman Abdul Rahman, Ar-Rahim Abdur Rahim sae. Atawa ngaran budak teh kan anu kaopat tina ayat suci Al-Qur'an. Ngan lamun reka ngarangan budak tina ayat suci Al-Qur'an pepeje indung bapana kudu konsultasi nanyakeun ka ustad jeung kiai. Naon sababna bisi anu salah harti jeung butut hartina. Ece geus dingaranan budak teh atos cenah ustad saha ngaran budak teh didindolimin cenah ustad. Pedah dina Quran aya kecap naon dolibin ari adina saha ce asep jahanam cenah tah. Montong sanajan tina Quran eta mah butut hegtong panjang teuing ce sanajan tina Quran ece geus dingaranan budak teh atos cenah ustad saha ngaran anak teh Aang cenah ustad. Aang naon ce aal dartahum am lam tundirhum la yu'minun panjang teuing. Cokot teh nu pondokna jang mukmin jang soleh teu
Taeta ngaran budak saya kabina-bina maaf ibu bapak subhanallah kadang-kadang orang inget ngaran budak jang Muharram jang Ramadan terurang dia jantan keyakinan sekarang bulan yang mulia bulan yang agung sabab dina ieu bulan dilahirkan junjunan Kangjeng Nabi Muhammad. Indonesia adalah negara yang majemuk. Indonesia negara yang sangat luar biasa, satu-satunya di dunia negara yang majemuk dan bisa hidup berdampingan. Jangankan sesama agama, walaupun beda agama sekalipun Indonesia tetap bisa bersatu. Alhamdulillah. Dina Islam oge kang berbeda-beda pendapat, aya nu resep kana muludan, aya nu henteu, aya nu ngaharamkeun kana muludan, aya nu ngahalalkeun bahkan jadi ibadah. Di sini kita harus bisa menghargai perbedaan pendapat. Nu teresep muludan hargaan nu resep kana muludan, nu resep kana muludan hargaan nu teresep kana muludan. Yang penting jangan pasea, ieu nu matak ngarusak ukhuwah Islam. Nya ngan aneh cek tadi abdi aya moal dibejakeun jeleumana pokona Pak Haji we. Ustad kiai montong muludan cenah muludan teh bid'ah bid'ah cenah dolalah setiap anu muludan cenah dolalah sasar sesat pinarakaeun naudzubillahi min ari peringatan kelahiran Nabi ulah bahkan diharamkan tapi peringatan ulang tahun manehna jeung keluarga teu pernah kalangkung kang tiap tahun hiji mangsa eta Pak Haji dongkap ka abdi assalamualaikum waalaikumsalam aya naon cen teh Pak Haji punten cenah ustad upami nyalsek dinten enjing diantos dirompok cek abdi teh aya naon Pak Haji ieu cenah pun biang bade ulang tahun cek abdi teh nu kasabaraha Pak Haji ka 70 cenah ustad. Alhamdulillah abdi lebet ka bumina tos ngajajar kula wargina berbaris anak cucunya. Eta nenek punya anak cucu berjumlah banyak sekali ulang tahun nuka 70 nyanyi eta sakeluarga happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you. Tepuk tangan anak incuna tiup lilinnya tiup lilinnya tiup lilinnya sekarang juga sekarang juga sekarang juga nini nini tanaga geus eueuh kulit peot huntu ompong pipi rang kemong niup lilin 70 cek uing manyiksa eta anu niup naon cenah ce emik ieu mah kayak orang suka manah teh nyaho lilin nu kieu mah balikan deui niup naon ce minangkana malilin geus 60 eta sinini ngalengak da capek tepuk tangan deui anak incuna teh tiup lilinnya tiup lilinnya sekarang juga hudang deui 10 deui bari geus ngagoeng pas terakhir pulahek modar cek abdi teh Pak Haji ya Allah ya Robbana maca Quran eueuh tahlil eueuh tawasul eueuh muji ka nabi teu aya ngadoa teu aya cek abdi teh butut mana Pak Haji jeung peringatan kelahiran junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar ya Robbana sok yakinkeun lebetkeun kana mana ku urang suka mana. Yang pertama bahwa peringatan Maulid Nabi adalah ibadah. Pertanyaan yang kedua dijawab ku Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Fathul Muin, hal yusabu failu amla yusabu failuhu, orang yang mengerjakan Maulid Nabi mendapatkan pahala. Ya Rabbal alamin, luar biasa. Urang nadong heula sasacan dilajengkeun. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah
putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka, oh penuh suka duka. Asa kurang lengkap lamun nadom sorangan, mending babarengan mangga ece. 1, 2, 3. Ngan duaan ternyata pinter kene barudakna daripada indung bapak. Alhamdulillah. Tawas atuh eta hiji bait kagoy bait singkatan eta bieu apal keur dina mana. 2 bulan di kandungan wafat ayahandanya, tahun gajah dilahirkan yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada disusui Halimah, 6 tahun usianya wafat ibu tercinta. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Tungtung dawung kula tu akang mangga. Oh penuh, oh penuh. Kata apa tungtung nama? Pas balik ngaji ditanya ku tatangga menang naon cenah kang ngaji teh suka duka. Lumayan menang-menang tungtungna. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Anu katilu naon ari ngaran peringatan Maulid Nabi tah? Ngaran muludan ece pada malam hari eta beunah. Ngaran muludan. Ijtima'un nasi wa qira'atu matayassara minal qur'ani wa riwayatul akhbari alwaridati fi mabda'i amri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma yumadu lahum simatun yaquluna wa yansarifuna min ghairi ziyadatin ala dalik. Nu kitu ngaranna mulud. Pok sareng ngaran muludan. Wa huwa ijtima'un nasi wa qira'atuma tayassaro minal qur'ani wa riwayatul akhbari alwaridati fi mabda'i amrin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma yumaddu lahum simatun yakuluna wa yansharifuna min ghairi ziyadatin ala dalik. Nu kitu ngaranna muludan. Pok kalah nitah deui ya kan. Urang papai hiji kangaran muludan teh ijtima'un nasi, kumpulna jalmi-jalmi. Alhamdulillah kadang-kadang batur mah eueuh nu peringatan Maulid Nabi ternyata luar biasa. DKM Al-Falah dusun urang Sukamana peuting ayeuna peringatan Maulid Nabi. Mudah-mudahan sing janten wasilah ya Allah urang dieu sing sehat zahir batin tebih tina panyakit ya Rabbal. Yang kedua peringatan Maulid Nabi adalah wa qira'atu matayassara minal qur'ani, dibacakeun ayat suci Al-Qur'an. Ibu tadi atos diaoskeun Al-Qur'an. Kira-kira ngartos teu maknana? Wios nu maca teu nyaho harti, nu ngupingkeun teu apal makna, qobo tadabbur kana makna, ku ngupingkeun geus meunang pahala. Luar biasa, amin ya Rabbal. Mantak ece sing jetol maos Al-Qur'an.
Bukan hanya pada malam hari ini Kang, dan malam-malam yang lain, bahkan seumur hidup di rumah kita dihiasi dengan bacaan Al-Quran. Saur katerangan sing sahabai jalmina anu bumina gedong sigrong lirkaraton bertingkat cahaya neon di mana-mana, tapi tanpa dibacakan satu huruf ayat suci Al-Quran, maka eta bumi cek Allah gelap gulita eueuh hartina teu aya makna eueuh sinaran. Sanajan bumi na butut, handapna taneuh paripaosna, luhurna ukur hadap, dindingna ukur bilik, boro-boro berulai cahaya neon paripaosna eueuh sinar lilin samet-met acan, tapi dibacakeun Al-Qur'an maka indallah eta tempat eta bumi cahayana nepi ka langitna Allah. Barokah eta imah. Alhamdulillah. Rek naros ka ibu bapak mending boga imah gedong alus tapi teu aya baca Quran, mending boga imah butut tapi aya baca Quran. Mending kumaha? Imah gedong imah alus bari kapan eta mah teu ditanyakeun, milih nage dua ngan saya pilihan orang dia mah nyabumina hoyong saya dari ayat bacaan ayat suci. Ya Allah, kenapa musibah datang silih berganti ke negara Republik Indonesia ini ya Allah? Tsunami, banjir, longsor, gunung bitu, bahkan sekarang ayat COVID-19, ayat si corona jeung sajabana. Naon sababna umat Islam tebih tina Quran, jangankan tadabbur makna dibaca ke Al-Quran henteu. Makanya baca ayat suci Al-Quran. Di bumi ceyaya baca Yasin, di bumi ceno waqiah ayat ceno, di bumi cetitin almu indah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin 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 Yasin. Da teu bisa bisa kitu-kituna. Kanyat bener-bener teu bisa. Bahkan kadang-kadang sok dipake imam ku teh keur tarawih ngaleurse. Maca surat teh surah teh kang nu pararonok. Kanyat menang mantang akang lamun berjamaah sholat tarawih ulah make doa iftitah jeung ulah engke sabada Fatihah imam bareng we jeung imam Fatihah nabi si imam maca surah ponok urang makmum teu kaburu maca Fatihah. Dur ada sok anu gancang teh wiril maghdubi alaihim waladdallin. Bagus seni na baca amin tergantung lina imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ulah eta masa butut ah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Eta mana artinya eta iman. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu akbar. Kanya ngan ulah kieu mah Bismillahirrahmanirrahim. Alif Allahu akbar. Allah alif mah. Bismillahirrahmanirrahim. Ba. Hiasilah rumah kita dengan bacaan Al-Quran, hiburan di imah setiap saat, komputer pada boga, HP bahkan kiai panglobana HP nah, tapi imbangi dengan bacaan ayat suci Al-Quran, biar rumah kita barokah, kampung urang barokah, tebih tina musibah. Amin. Di imah ceno waqiah idza waqa'atil waqiah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Di imah cetitin al-mulk tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diperdengarkan di rumah kita bacaan Al-Quran, insya Allah barokah. Iya mah ece di abdi cacakan deket ka masjid bareng abdi ulang ti pasantren keur ngimaman teh. Da lain Quran jeung shalawat nu kadang Pak Imaran teh. Mini singgar duh kana dada.
eta teh pada KM 2 minggu ngapalkeun lagi eta teh para di pidato sok bapak engke ngajaran kana emi karaoke baru teh hese eta teh tumpak di mamang iping gayu tongan tumpak eta mah moal leungit mantaakeun shalawat sing loba dzikir sing loba baca Quran sing loba saur Allah wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa saeutik Allah lagi beda jeung kore nu asli nu tadi menyerongkong Allah gila abdi pada asal maca Quran Allah balikan deui a'udzu billahi minasyaitonir rajim padahal dititah heula bismillahirrahmanirrahim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa saur Allah wa nunazzilu jeung kami nu agung nurunkeun Al-Qur'an kana Al-Qur'an ma huwa syifa dalam Al-Qur'an itu aya obat keur setiap penyakit obat dohir obat batin ngan kadang-kadang orang umat Islam kurang keyakinan apakah betul mukjizat Al-Qur'an itu dapat menyembuhkan segala penyakit ieu Kang mantak naon si kopil teu daek ini corona aya wae urang umat Islam teu yakin kana Qur'an urang sorangan bahkan dibaca insyaallah urang dieu urang suka mana bener baca Qur'an covid penyakit beralih ini dicabut ku Allah amin ya robbal si yakin mantap terus baca Al-Quran ya Allah punten Kang punten mukjizat Al-Quran luar biasa ketika terjadi gempa bumi dan gelombang tsunami di provinsi Nangro Aceh Darussalam tahun 2004 akhir 2004 memasuki tahun 2005 pada waktu itu Indonesia baru ada gempa yang sangat dahsyat jeung tsunami lalapan pertama aya di Indonesia korban meninggal dunia kurang lebih Kang 250.000 warga Aceh meninggal dunia sama dengan 4 juta meninggal dunia innalillahi wa inna ilaihi abdi kaleresan Kang nuju di pasantren keneh di piwarang berangkat pun guru dipanggil abdi 10 orang wayahna anjeun kudu indit ka Aceh bantu saudara-saudara kita Rawasya bawangan ngesrek hes yuk abdi atuh rek nanya heula ya urang komitmen bisi abdi kajongjonan ngaos ece mending abdi ngaji 1/2 jam mundel ngaji lempeng manfaat mending sajam 1/2 tapi kurang manfaat balikan deui mending 1 1/2 jam manfaat mending sajam 1/2 kurang manfaat sajam 1/2 bari teu ditanyakeun tadi ge eta kenwe ece keur abdi mah urusan pengajian malah bebas rek 1/2 jam rek sajam 1/2 emang gue pikirin nu penting mah abdi ngaji 1/2 jam sajam 1/2 nu penting abdi balik bawa amal ulah sok goreng sangka bulan mulut gitu kajengan teh nenek punten panitia abdi terido mun balik di amplopah komo di edusan udah mual asup teuing ari kana mobilkeun punten pada kae mobil abdi dipengker nu bodas eta mah kumaha urusan milik lebah dinya nama ece kamari abdi mulih pangawasan di Kecamatan Luragung Kabupaten Kuningan kaleresan pas lungsur ke jalan raya teh nuju musim pamariosan kendaraan menyeruwas eta polisi minitarik kali teh prit kebeg maaf Pak ada apa maaf Ustaz assalamualaikum waalaikumsalam boleh saya periksa surat-surat kendaraan cente mangga Pak simna Ustaz mangga STNK mangga lengkap kan dan di jalan mah eueuh deui rek Ustaz kiai santri jenderal anggota DPR presiden wajib turut karena aturan lalu lintas itu sarua polisi dia di lemur kudu turut mun hayang bisa sholat wudu puasa turut ka ajeng ngaji abdi ge turut STNK aya punten simna aya Ustad apa itu di belakang cicing saya ulah goreng sangka gaduh jeung teh polisi aya sabaraha Ustad aya 3 naon cenah jero urang teuing abdi ge teu nyaho marukna meureun abdi mawa bom
Yo cenah ustad dipariksa banget jeung teh bapak diatelkeun ece make alat da disada alat teh titit naon cenah ustad teuing teu nya buka cenah ku bapak pas dibuka teh ustad naon pak bakakak hayam cenah ustad ece tong kapapanjangan abdi 10 orang sahur pun guru berangkat Anda ke Aceh untuk menolong saudara-saudara kita yang ada di Aceh karena mereka membutuhkan pertolongan, karena mereka sudah tidak berdaya lagi, keluarganya sudah banyak yang meninggal dunia, harta bendanya sudah hancur terbawa tsunami. Abdi angkat ke Aceh kali itu singkat cerita subhanallah pas dugi kalok semawe pas markas Tentara Nasional Indonesia da abdi nganggo kapal laut. Ternyata sapa panjang tujuan abdi ke Banda Aceh pabalatak mayit masih ribuan bergeletakan di mana-mana. Bari eta mayit nu ribuan kabeh geus eueuh nyawaan. Tos marah. Da urang ge bade maot keur nungguan we ajal panangtosan ti Allah. Bapak bade maot moal. Ibu bade ngan urusan heula panerian eta mah urusan Allah nu nangtoskeun. Duka abdi ti payun, duka ibu bapa, duka ayeuna abdi ti pengker ibu bapa urang suka manah ti payun atawa sabalikna ibu bapa ti payun abdi ti pengker. Yang jelas kematian pasti akan datang. Laras Bu? Suatu saat pastikan datang, saat-saat paling menakutkan, sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Laras Bu? Lagu saha eta? Lagu Uwi Pan Abdi nu nyanyi. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian, juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Tereng teng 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 gitu sawareh lagi. Sanajan bapak ibu beunghar kabina-bina cek sebutan jalma sebagai pengusaha besar, duit ayeuna loba bahkan geus teh katampung di bank, diselapkeun hanapeun bantal aya 3 miliar, sawah lega, kebon lega, perusahaan maju, kanyat cek keur nebus ka Ajroil supaya tong dicabut nyawa tiasan teu. Sugan cek onah teh Ajroil. Tuh cenah duit 2 miliar hanapeun bantal jang maneh. Itu cenah nu dilangan sawah 30 hektar kop mere eta cenah ayeuna kebon kop mere citanu kop mere jang maneh ngantong dicabut nyawa ece tiasa nawis moal. Allahu akbar ya Rabbana ya Karim subhanallah. Mantak iwal ti jabatan, harta, pangkat, dunia nu disisipkeun di jalan Allah eta nu bakal jadi wasilah kangge ridho Allah sampeureun jaga di akhirat. Amin Allahumma. Ibarat peuting ayeuna rek muludan urang dieu mah da dermawan sadayana torojol ka DKM pa DKM cenah wong anjing teh bade muludan nuhun tos aya cenah jang rencang sanguna atos cenah Bu Haji nemeh sapalihkeun cenah ti ibu rezeki hayang kadahar ku jamaah urang dieu tah alhamdulillah. Torojol deui aya datang Pak Haji pa DKM cenah peuting kita rek muludan nya geus aya cenah anu mayar penana nemeh salih cenah Pak Haji keun ku Pak Haji dah harta moal dibawa paeh alhamdulillah. Tarajo di Ibu Haji DKM kerek muludan geus aya can nu mayar sound sistemna nemeh sapalih cenah Bu Haji keun ti abdi hayang kamangpaatkeun harta di jalan Allah alhamdulillah. Tarajo de aya nu datang Pak Haji cenah DKM kerek muludan cenah geus aya nu jang mayar ajak bayar kursi gitu. Terus aya cenah namanya sapalihkeun cenah ti bapak. Tarajo di kita beakna sakitu kitu.
dimanfaatkan di jannah Allah. Punten ibu bapak, engke bakal tertera di atas pintu surganya Allah. Anti haramun ala dayus wal bakhil wa man insakah. Anti ari anjeun surga haramun eta haram ala dayus dititingan ku jalma dayus biasa antepan aya wasiat jeung munkarat. Wal bakhil surga anjeun haram dititingan ku jalma bakhil koret pedit pereket jahe belum uyah cecengklikan pet kor dipapai ku pemuda jang muludan Pak Haji bilih bade ngiring nyumbang ari sia tong sok aya kahayang teu gabeleg duit. Nah duit aing nu usaha aing nu modal aing nu meh cenah kudu kasiakeun naudzubillah min mendak di mah balalager insya eta nu pedit jeung kor teh haram mlebet kana surgana Allah. Wa man zakah jeung orang anu nolak kana ngaluarkeun zakat haram mlebet kana surgana Allah. Singkat carita naon damel abdi di Aceh, tugas abdi evakuasi mayat, neangan mayit sudah ketemu, diambil, dibungkus, disolatan, dikubur, dimandikan sudah tidak mungkin karena 10 hari setelah tsunami abdi neme dongkap ke Aceh kondisinya sudah bermacam-macam. Ya Allah ya Rabbana ya Karim Gusti eta mah aya mayit nang kuban buukna teh panjang cing teh ieu kabayang awewe mayit teh buat cing teh geulis rupana pas ditangkaleun teh tengkorak unggul mayoritas 88,8% dalam keadaan telanjang bulat kitu kersaning Allah. Nepi kersakeun ku Allah ngantunkeun harita keneh teh disesakeun boro-boro ayeuna Mang Udin Hansip Jenderal Husaini berbintang 4 meninggal dunia. Mentak naon kami rek dibanggakeun leres tak mudah-mudahan urang mah pilihan moal teh husnul ada dua cara kematian tergantung iman dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung, ini mati bagi yang takwa. Namun bagi orang yang durjana, matikan merupakan derita. Sakitnya bagai sutra dicabut dari duri, ini azab Tuhan yang nyata. Na'udzubillahimin. Kira-kira akan ecen amun urang maut eta mobil mewah, imah mewah dibawa moal emas ece anu reuncem dina pandangan lamun maut, dina ayeuna leher kongkorong anting gengge lamun maut dicanak moal. Wah aya nu dibawa mantak naon rek disombongkeun. Ya Allah ya Rabbana ya Karim subhanallah. Lain sedan urang rek ngentenkeun ka pakuburan, lain Alphard nu jajab urang ka pakuburan, lain ayeuna BMW nu jajab urang ka pakuburan jeung ditumpakan ku urang terakhir. Sesungguhnya bukan itu kendaraan terakhir kita, tapi kendaraan terakhir nu rek mawa urang digotong ku tatangga bari paragi sarerea nu kitu ngaranna pas. Aya pasaran di Alpalah eueuh. Di mana di teunana? Di Makkah. Kali-kali mah PDKM. Pasaran teh tong diteuneun di Makam wae. Aya teh geus loba jelema anu poho kana maot, kali-kali mah teuneun di parapatan. Sugan we pas aya jelema liwat red kana pasaran teh jadi eling. Wah. Iya ganteng kabina-bina, golokna hebat, jasina hebat, oh mobilna mewah beleg ngan hanya kal menang nyolongan tina duit rakyat panti mah cetak liwat ayeuna pas di parapatan Masjid Al-Falah red aya pasaran gebog teh gebog hatena. Gusti geuning itu aya pasaran eta ya Allah kendaraan abdi teh sedan ieu mah ditunda ya Allah Alphard ieu mah dibawa Gusti lah rek dipulangkeun da ieu teh nu batur ya Allah itu kendaraan abdi nu saenyakna Gusti. Kira-kira eta pasaran diteuneun di parapatan tapi jelema mantak eling mangfaat teh Kang. Torojol ieu mah sepasang kekasih aduh keur ngebut teh dina motor
aya nu pidato kalah momotorannya sih kan da imah keur nyontokeun teu kanyahoan di hareup aya mobil acan can pak jeger acan urusan pak jeger jeung henteu kumaha di dieu da abdi nu pidato ge balikan deui boy nu heulaan dia jeger paina karek tabrakan tuh. Allahu Akbar ya Rabbana ya Karim dengan kecepatan tinggi teu lohor teu asar tinggal sholat teu maghrib teu isya teu puasa teu pernah sedekah teu pernah zikir teu pernah baca Al-Qur'an berduaan dengan kekasihnya jepret aja tabrakan dengan kecepatan yang sangat tinggi subhanallah boro-boro jelema motor nage hancur berantakan jelema nage bagian-bagian tubuhnya papisah acak-acakan bahkan paling karunya eta awewe jeung lalaki teu huluna papisah huluna papisah dan tadi lagi tengah hiji di telepon dongkap aparat kepolisian ini siapa anak diidentifikasi ya Allah geuning ieu teh anak urang Gusti menghadap Allah dalam keadaan seperti itu naudzubillahimin mantak di abdi bangka budak-budak pangawasan sing saroleh solehah sadayana ya Rabbal pas 40 hari terakhir abdi di Aceh ibu bapak dikersakeun ku Allah aya nu bau Gusti ieu bau naon geuning betah pisan ka angseuna ya Allah darasaan teh di alam dunya asa kakarek ngameul seungit sapertos kieu mah Gusti ieu teh di mana sumber nu seungit teh ya Allah geuning betah-betah teuing ka angseuna di pilarian sumber anu wangi nu seungit ieu ti mana ternyata bersumber daripada onggokan sampah katuruban ayeuna ku dadahanan sampah dadaunan jeung sajabana pas dikorehkeun ceu pas dibersihan perkubur lumpur dikorehkeun terah jadi dia geuning nu seungit teh ternyata tergeletak 2 orang perempuan yang cantik jelita kalau yang lain meninggal dunia dalam keadaan telanjang bulat eta mah duana istri bari aranom keneh kira-kira usia 17-18 tahun kerudungna masih aya keneh gamisna masih aya keneh anerokna masih aya keneh kaos sakina masih aya keneh terkubur lumpur 40 hari 40 malam ternyata jasadna masih utuh bujeng-bujeng buruk daging teu lecet kulit samet-met acan bari seungit eta mayu teh luar biasa naon ieu marolohok ieu seungit kabina-bina ya Allah bari eta tudungna henteu lesot tutup oratna henteu lesot penasaran kira-kira ini mayat punya amalan apa semenjak hidupnya ditaroskeun dipapai ceuk ka kulawargina waleran anu fundamental utama 2 yang pertama ini anak adalah tahfidz Al-Qur'an katalar Al-Qur'anul Karim bari ngamalkeun kana Al-Qur'an ibu-ibu urang suka maneh katalar Qur'an henteu sakitu babari Quran dina hareupeun miti surah pertama nepi ka surah terakhir wios teh katalar ge nu penting sing rajin baca ayat suci Al-Qur'an cek tadi ge jadi penyembuh ke setiap penyakit covid corona ini ku baca Quran insya kalamun qadiluna yumalun sima'uhu tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi minkul lidai wa nuruhu dalilun liqalbi hina jahli wa hayrati fayara bimati'li bisirri hurufihi wa nawir bihi qalbi wa sam'i wa maqnati
kalam Allah nu qadim tebosan di kupingna suci tina ucapan gawe jeung paniatan ku eta hoyong cager ku eta teh ayat suci Al-Qur'an tina tiap penyakit nurna petunjuk hate nalika kabingungan Gusti abdi bingahkeun ku rahasia hurufna caangkeun hate abdi kuping jeung paningalna caangkeun hate abdi kuping jeung paningalna. Ternyata itu perempuan disalametkeun ku Allah pada ngagulung teh jasadna ge sararea hayang mangku. Yakin ieu jalmi teh syahid insya ibu hoyong tatkala maot jasadna henteu buruk sing rajin baca ayat suci Al-Qur'an. Yang kedua, kenapa ini perempuan hakikat disalametkeun ku Allah bahkan jasadna henteu buruk sabab ieu awewe teh tidak pernah dia membuka aurat, memperlihatkan aurat dan dilihat oleh orang yang tidak hak untuk melihatnya. Jika ibu-ibu orang suka manah alhamdulillah tutup auratna rapih ditudung kabeh ge alhamdulillah sakalian pengajian mah bu wios diwartoskeun ridho bade nampi moal keheul moal amet moal ngamekan sawur katerangan ya Allah ya Rabbana ya Karim subhanallah ece hampura bujung-bujung sadaya rambut istri katingali dalah salamar katingali tunu teu hak ningalina maka eta teh cekap keur ngagantungkeun dina jahanam. Naudzubillahi min mencak aja ulah resa tudung insyaallah keun mode tudung nama kumaha we nu penting manutup aurat kapan beda-beda mode ditudung teh aya mode ditudung mode tengek eta nyaho tengek di dia kuriwalekeun ka harap aya keneh sameter digulungkeun ka sisi eta tudung mode tengek aya deui ece ditudung teh mode strawberry ece dibulitkeun ka dieu gede keneh sampai tadi cungcelokeun ka luhur aya deui ece ditudung teh mode inneke ku Sarawati di abdi ceonah geus kolot hayang ditudung mode inneke ku Sarawati nu dibelit-belit kana beheung seut ka dieu cocok ku cucuk salak ku paniti bawa di kaluhur masih panjang kene belit-belit kana beheung kangku ari si inneke mah rapi da ngeunah ka deuleuna ari mah ona mah kan ngagulung teu puguh nembikakeun hese ngamekan cinta tanganna maonah bade ka mana ka pasar geus hese ngalieu oge kana nu penting mah katuruban ngan sok aya itu hanya kal jeung hanya kal di luhur mah ditudung ari ka handap mata karieueuh tudungna dibeungkeut bajuna kawas lepet calana merecet hayang katingali teu kuat PDKM sok hayang batuk melebah dia sing lebar kana insyaallah lamun baheula mah aja baheula alhamdulillah heulaanan atuh izin ku Allah baheula mah era ku ajengan teh masih aya keneh ce di abdi aya ibu-ibu hilapeun panginten teh nganggo tudung ngalangkung diperintah aya pun bapak caket pasantren da eueuh buru-buru eta teu nunggu panmastaka buburu anyat lumpat ka imah nyokot tudung cenah era ku ajengan lumayan di ka era aya ibu-ibu ece keur moe aci dina karung hek teh ditudung torojol ajengan ngalangkung acina diaurkeun karungna pake nuruban hulu atuh ku yumut ku aci kajenteng daripada teh ditudung cenah izin ku ajengan
komo aja baheula mah baheula can usum bak mandi di imah masing-masing kang baheula mah di kolam aya bak mandi hiji di ayeuna kupeng ku karung mani di dinya sa RT gegeroh di dinya nyeuseuh di dinya tamat mani tara tuluy disalin pedah andukna gede dibeulitkeun kana awak tungtungna selapkeun antara pinareupan tina dada ka luhur teu katuruban tengah tingting ka handap teu katutupan dina leungeun katuhur ringkung gerohan dina leungeun kenca ringkung seseuhan pas rek nepi ka imah era teu ditudung papangih jeung ajengan gubrag gerohan gubrag seseuhan andukna disingsatkeun pake nuruban hulu ari hulu dituruban ari bujur ka mana-mana bantak ce abdi mah abdi di Pangandaran abdi badanteng jeung ustad badami jeung kiai ustad wahai komo ustad muda di Pangandaran teh wajib bisa bahasa Inggris bisi masyarakat urang narurutan budaya barat ce abdi kamari bareng jeung turis urang Inggris awewe gelis ngan bukan orang Islam. Oleh karena bukan orang Islam jangankan pakai busana muslim, jangankan pakai tudung ce baju lagi subhanallah ce punten kutang onaman ayat talian iya mah baju Allah talian sak met acan ukur nyangka deh tak baju napi narepan ce kadina teh eueuh nanaonan aya baju nu kitu ce atuh dadana teh nyeklak ka mana-mana hareupeun abdi di dele doraka tadi dele nungtungna abdi teh tungkul aja siapa panjang jalan bari mikir ceng teh eta Gusti rek iraha morosotna eta datang nafsu da kitu ari ajengan kabita ieu ce ajengan ge jelema ustad juga oh tak kitu punya rasa, punya hati, jangan samakan dengan pisau belati. Lopet tungkul. Gusti mun abdi bisa bahasa Inggris ya Allah akan saya dakwah, akan saya perkenalkan Islam. Islam itu agama yang indah, Islam itu agama yang damai, Islam itu bukan agama teroris, tapi Islam selalu difitnah seperti saat sekarang ini Presiden Perancis mulai mengusik-ngusik umat Islam. Islam iraha kana heureuyan cara mantak yuk karena kita cinta kepada Nabi digambar karikatur Nabi yang tidak sesuai dan mulai mampu kan ngagambarkeun Nabi mah malu penghinaan kepada Islam orang si tabah sing kuat tapi ultimatum kepada mereka jangan coba-coba mengusik umat Islam matak sing kuat gitu da teu bisa ngomong Inggris na rek dakwah ge teu payukan mantak urang Banjar urang Sukamana jadi ustad tong kapalang sing dia segala bahasa dakwahna lain di Banjar Rungkun tapi ka Australia tapi ka Amerika tapi ka Eropa make bahasa Inggris abis di Bangahuleng bekang da bodoh teh bisa dakwah mah hayang ngabejaan hayang ngan bahasa teh bisa leos abdi ka palih payun ka pengkeureun supir kaleresan aya jok 2 anu kosong gek abdi digireun kaca mobil di dieu kosong sugan teh si turis mah nyampeurkeun ka teu kanyahoan eta mah nyampeurkeun gek teh diuk digireun gebeg teh aing lili bunga susah eta sieun naon sieun tataros sieun nanya abdi teh bisa ngajawab pinuh ku kabodohan pek teh nya si turis noelan kana tuur cek si turis mister aing ngomong naon cek abdi wot da bisa wot na ngumpul cek dilatih di pamilikan listrik ka warung 10 watt oh iya cinta meureun bahasa Inggris cek abdi watt pedah meureun di ditu mah eueuh tangkal kawung kang di kali pucang mah aya nu nyu kaluar cek turis mister what is that mun cek urang mah bapak naon itu leng teh abdi ngahulang cek pikir boro-boro bahasa Inggris tangkal kawung bahasa Inggris na madang ge teu bisa dijawab sieun salah teu dijawab era teh padulilah salah ge da moal doraka ieu cek abdi that is tengkel keweng da anggut yes tapi teh yes siapa lagu saruana mantap punten cek budak orang sing tamat sakola bari masantren bari sakol dua dana biar berimbang dua ilmu menang jadi ulama intelektual gitu
da ajengan ge ulah panati kana sakola sabab ajengan ge bisa ngabagi paroid ngitung tamah bagi ngurangi teh ti sakola komo baheula mah cedak guru teh kapan pinternya mamatahan ka murid teh pinter bari paparikan teh bari manfaatna hiji tambah hiji dijumlahkeun jadi dua masing rajin ngaji ameh maneh bisa doa dua rejeng dua dijumlahkeun jadi opat mun bisa ngadoa moal hese menang berkat amin gitu cek disipohoeun opat rejeng opat jumlahna jadi 8 lamun loba berkat moal hese barang hakan teu 8 jeung 8 dijumlahkeun 16 mun babari barang hakan insyaallah awet beas amin betul 16 dijumlahkeun 32 lamun loba beas bisa mere kami toha nu terakhir aminkeun sing tarik 32 dijumlahkeun 64 bisa mere kami toha pamajikan bisa opatai kabeh ge ilmu Allah bahasa Arab ilmu Allah bahasa Inggris ilmu Allah bahasa Mandarin ilmu Allah bahasa Jepang ilmu Allah bahasa Indonesia sing bisa menya orang Indonesia teu bisa bahasa Indonesia ngan lamun geus bisa geus pinter ulah sok sombong jeung balaga da sok kacaletot heueuh di abdi ceu aya eta budak awewe masantren henteu kuliah henteu kaluar ti SMA teh digawe di Jakarta janten pembantu rumah tangga menang 4 tahun di ditu mah kudu make bahasa Indonesia da moal ngartieun ngan geus balik ka lengkap malah biasa deui bahasa Sunda. Ima ditanya ku baturan teteh badai kamana ari tok teh sorry ya cenah saya tidak bisa bahasa Sunda. Aduh. Ada urang Sunda. Cek hate abdi teh sia teh. Sapinter-pinterna bahasa Indonesia urang Sunda anger wesok aya kacaletotna. Hiji mangsa eta budak ditah naheureuh cai ku ninina. Cek ninina neng cenah pangnaheurkeun cai nini mah hayang mani cenah kucihaneut teu ngalawan cek ka ninina mah deker we naheureuh cai. Geus lila ditanyakeun ku ninina, neng cenah kumaha cai teh geus asak acan ari pok teh belum cenah nek baru menyaheng. Eta aya bahasa Indonesia menyaheng ya wah cek. Ciku orang suka manah pangnayangankeun naon bahasa Indonesia na saheng ari mendidih mah aki ngagolak ari saheng mah tuna atah geus init ngagolak acan cik naon bahasa Indonesia na nyaan teu bari saeun sarua bahasa Indonesia na teh menyengsreng geus Tosjud tong tapa panjangan ya Allah ya Rabbana ternyata barokah Al-Quran luar biasa yaitu baca Quran. Yang kedua dalam peringatan maulid Nabi wa riwayatul akhbari al-waridati fi mabdai amri Nabi Muhammad sallallahu alaihi dalam peringatan maulid Nabi tekan kedah dibahas kedah dibaca kudu diomongkan riwayat sejarah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat luar biasa panutan umat baginda Nabi. Satu acan Allah ngadamel langit, satu acan Allah ngadamel bumi, satu acan Allah ngadamel bulan bentang panon poe jeung sajabana pangpayuna Allah ngadamel nurna cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakang sejarah Nabi contoh pun teu hiji Nabi itu jalmi anu tanggung jawab dunia sampai akhirat kan. Di akhirat aya deui nabi jeung rasul anu mampu nyapaatan jeung dibere ku Allah iwati eta hak syafaat kanggo junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji rasul maparin contoh boro-boro hirup jeung tatangga kang komo jeung anu batur saimah keluarga salaki jeung pamajikan kudu penuh dengan panutan rumah tanggana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul sareng Siti Khadijah punten Siti Khadijah tarawantuneun nyebut nami langsung ka Kangjeng Nabi Muhammad tara. Contoh saur Kangjeng Nabi teh kieu Khadijah hoyong susu rek sosonoan bari pasunatan jeung pamajikan teh boro-boro dangdang jiga nama tas di pasar ge buri teh mani-mani acan buuk ngarawig anu geus hideung ayeuna reumeuy jeung bodas dina hulu pamajikan akang nyelap serit paragi ngedukan kutu jeung lisa boro-boro make baju alus kutang anu talina geus pegat sabelah
ditumuhkeun ku paniti make samping anu lodoh becepo urut nyusutan teh incuna torodo salakina datang malam Jumaah rek pasunatan cek salakina assalamualaikum dibuka panto imah ku pamajikan nu ngarawig tabagugdang dan waalaikumsalam bray pasalakin nempo pamajikan saperti itu salakina bingung ieu teh salaki aing tak wajuri salakina tetulus asup ka imah kalah undur-unduran bari babacaan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wal naum lahu ma fis samawati wa fil ard meunang genep kali maca ayat kursi bisi lain pamajikan pasti ilang-ilang cek salakina geuning Gusti kieu ge pamajikan abdi lah dimanfaatkeun da malam Jumaah digabrug pamajikan ku salakina pas salakina ngagabrug salakina ngajerit maratan langit ngoceak maratan jaga cek salakina ada pang ngajerit sabab dada salakina kasogok paniti sing eling balik mulu dan ayeuna sing aya mangfaatna amin. Nu kedua, Rasul dengan istri-istrinya tidak henti-hentinya selalu saling memaafkan. Aya syafaat Rasul di akhirat mohon teu aya deui nu sana syafaatil udma mah teu aya iwati Kangjeng Rasul eta teh diudag ku saha diudag ku jelema umat saalam dunia ti mimiti Nabi Adam alaihi salam ka saha ngejar teh ka junjunan Rasulullah sallallahu alaihi ngan sanajan syafaat Rasul aya ibu bapak tong jongjon ulah nepikakeun urang pas maot ngantunkeun teh rebo ku dosa leres jeung hak adami kudu silih hampura hakullah kudu ditobatan ece boga dosa ka salaki henteu ece boga dosa ka salaki henteu akang boga dosa ka pamajikan mun eta watados pisan salakina mah akang boga dosa ka pamajikan henteu ece sok minta dihampura ka salaki sabara kali sapoe sapeuting oh satahun lamun manggih naon ece nya ho umurek nepi ka lebaran ulah ditunggukeun deula teuing ce minimal saminggu sakali engke yakin aya syafaat Rasul ngan bisi gede teuing dosa urang Rasul maksimal nyafaatan urang kudu nyimpang heula mun ge dosa mah dina jahannam naudzubillah min silih hampura heula di imah salaki jeung pamajikan kumaha ece depet panangan caroge poe Jumaah balik salaki salat Jumatan cek ece akang mangga calik heula akang mangga tuang akang mangga leueut beres salaki ece tuang jeung leueut ece sampeurkeun salaki depet pananganna ece nyuuhna lahunan salaki nganyuuhna ulah puhu teuing bisi kalah katoel iya makalah katoe lain husuk kalah emut udah benyeng we teh satengahna udah cenah ustad ece malamun minta dihampura ka salaki teh sok hayang ceurik sudah di imah sorangan ieu walaupun 17 baskom air mata ibu habis ditumpahkan untuk meminta maaf kepada suami can karuhan setimpal jeung dosa ece nu dipigawekan nu jadi salaki dengekeun ece tenang centek bakal ayah jang bapak meruk tegede kene bapak tanggung jawab nama cici oce ceri Gusti akan Gusti akan aduh akan tekuat ya jeri Gusti akan ya cek salakina kunaon cenah nyai sia teh mewek teh mini era ku tatangga make jeung ngaganggo ge cenah akang ieu teu kuat naon sia teh nyi akang kekeongeun ka tincak sugan teh heueuh balas aing hayang dihampur inung sukuna kalayak salakina ece kamari basa lebaran cerikna kitu henteu bari lagi ulah kitu-kitu teh yang penting bahasa ibu dengan keikhlasan mana pok cek ecekan ayeuna urang keur muludan isuk teh kitu teh nya subhanallah syafaat Rasul bakal aya kang ngan abdi hayang bebersih heula jeung akang dosa memeh urang mararaot cek ece akang hapunten abdi samudaya kalapatan bilih aya cariosan abdi bilih aya ucap lampah paripolah abdi bisi aya delet panon abdi bisi aya reret panon abdi kang nu mata kraheut akang manah akang nu janten caroge abdi akang hampura abdi hampura tah akang pamajikan geus pasrah sumerah meta dihampura jawab ku akang kudu janten caroge nah memeh engke ngantosan syafaat Rasul kitu kumaha akang cenah hayang ceurik kang ngan sing rada pantes lalaki mah ceurikna
ulah ngaganggauk siga pamajikan anaknya akang macet kafe ieu mah awak jangkung gede-gede buuk gondrong kumis baplang mewek siga budak nyawa akang mah biasa we inghak-inghakan di akang mah pantes pok cek akang nu jadi salakina nyai dihampura pisan ku akang akang ge hayang dihampura ku mana cicing ulah diheulaan ngan asa capek pidato bari kitu teh geus biasa wae tok cek akang nyai dihampura pisan ku akang engke urang bakal patepang jeung Rasulullah urang iritkeun ayeuna bahkan urang pikir sudah saurang jeung nu jadi pamajikan jeung keluarga bebeh menta dihampura ka batur nyai dihampura pisan ku akang di luhur sausap rambut tihanam sausap dampal moal make jeung nolak pintu surga Allah dikempongkeun ku akang ku pengampura akang jeung ridho akang sabalikna akang nu jadi salaki pamimpin dina rumah tangga baris dosa panggede-gedena bisi anjeun teu bisa ibadah, teu bisa ngurus getih, teu bisa wudu, teu bisa tayamum da anjeun teh didikanan akang nyi hampura akang hampura bisi kaya kiswah akang napakah akang anu kurang cek takeran agama hayang dihampura jeung diridokeun ku anjeun cek eta teh dihampura pisan kang diridokeun pisan aya kurang akang maka gugur ku ridho pamajikan bisa anu kaliwat akang makean ka pamajikan kawan apakah mohon sok dipamilikeun baju ku salaki tara akang minimal mere pakaian ka pamajikan teh satahun 2 kali sok teu pangmelikeun maka lamun salakina teh hideng sing hideng sorangan nganyuk engke bon nabikeun ka salaki tah ieu kang tudung ieu akang raksukan ieu jeroan memutan abdi da ieu teh kewajiban akang teu akang kan tunaur moloho ka salakina teh tudungna denai baju sutra tak lebah dia sing nyaho kana penghasilan suami nya ari salaki sapoe hasilna 20.000 ece mah tudung hayang denai baju hayang sutra entong ceun nu murah we denoy atawa totoron salaki hasilna sapoe 15.000 ceu ulah lawon nu mahal-mahal ieu we lawon anu matak baris dienteungeun ece nyieun baju menta ka salaki teh lawonna teh para dimungkus mayit sok ece dipake ya nya teh murah meriah tapi pieun teh Gusti ngabdi teh rek mau cenah ya Allah tah di beberesna jeung saha engke aya syafaat Rasul tapi tong didobrokeun ting kadinya tatageunna Rasul bakal nyafaatan yakin sayakin-yakinnya ngan urang pas mau teh ulah kaboting dosa sumoona mun urang bersih tina dosa amin ya rabbal Rasul dan luar biasa ke dalam selihampurana ya Allah ya rabbana ya karim anu kadua nu perlu didugikeun Rasul sifat tolong menolong luar biasa urang rata-rata geus silih antepan kan Kangjeng Rasul boro-boro jeung Islam teh Kangjeng Yahudi Rasul manulungan pada waktu itu kacarioskeun teu aya Yahudi buta orang Yahudi buta na teh teu tiasa ningali eta orang Yahudi buta berada di sudut pasar kota Madinah tiap enjing-enjing dihuapan ku Rasulullah tiap enjing-enjing dihuapan ku Rasulullah bahkan digayem heula ku Rasul neme dicomot neme dihuapkeun da keur teh eta jelema teh Yahudi kafir buta bari teh tiasa nyapek anu leres ku Rasul pangunyahkeun neme dipasikeun bari eta si Yahudi buta unggal poe unggal detik unggal menit nyarekan Muhammad kanu ngahuapan pedahan nu ngahuapan teh Kangjeng Nabi ya cenah sia nya teu peujeuh ulah turun ka Muhammad teh bawa ajaran baru Muhammad teh cenah jelema gelo tukang sihir Kangjeng Nabi nembah henteu henteu enjingna dihuapan deui ku Rasulullah dicarekan terus sapertoskeun kitu nepi ka Kangjeng Rasul ngantunkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun dongkap Abu Bakar ka Siti Aisyah sunnah Rasul nu mana nuku bapak teu pernah dilaksanakeun sunnah Rasul nu mana nuku abdi nuku bapak ayeuna ka kantun aya saur Siti Aisyah sunnah Rasul nu can dilaksanakeun ku anjeun wahai abi Abu Bakar Siddiq ngahuapan Yahudi mun aya di sudut kota Madinah enggal Abu Bakar Siddiq nyana tuangeun teras dihuapan eta Yahudi Madinah da Rasul matos ngantunkeun pas digayem nyarekan eta Yahudi
sahaya sahaya nu ngahuapan lain nu kamari tengenah karasana tengenah ieu saha lain nu kamari saur Abu Bakar Siddiq ieu teh nu kamari nu sok biasa ngahuapan ka anjeun lain dahareuna gagariha coba tengenah da Abu Bakar mah teh digayem malah Rasul masuk pangagayemkeun lain nu kamari lain nu sok ngahuapan kaula nu kamari lain ieu teh lain saha nu ngahuapan ayeuna kaula mere beja pupujeuhnya tong turut ka Muhammad teh jelema gelo Muhammad teh tukang sihir angger kitu ka Abu Bakar oke man Abu Bakar bercucuran air mata dia menangis Yahudi saya tosna nusok ngahuapan anjeun teh adalah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ayeuna tos kantunkeun nusok difitnah jeung dicarekan ku anjeun dengan akhlak Rasul yang sangat luar biasa. Yahudi Madinah terperanjat dan dia dapat nur cahaya hidayah Allah masuk Islam alhamdulillah. Jadi Rasul dakwah dengan akhlak luar biasa. Cik ayeuna Rasul apapun dan badai ka masjid berjamaah ceprot aya nyeduhan tenyarekan Rasul cekape diusap Gusti marahna teh acan terangan ya Allah diusap mungkul ngalangkung deui enjingna ceprot deui diceduhan diusap cik bapak-bapak orang suka mana hek bapak teh rek ka masjid ceprot aya nu nyeduhan rek dikumahakeun Pak badul mah sagala mah kaluar Rasul luar biasa. Saur Rasul punten geuning kaula nyontohan ka masjid teh berjamaah peupeujeuh masjid tong dikosongan berjamaah sabab sok sieun teuing di akhir zaman yu amiruna masajidahum wa hiya kharabun an dzikrillah engke teh masjid bakal dibangun indah tapi kosong tina dzikir ka Allah eueuh nu jamaah iwati di Masjid Jami Al Falah cek informasi tiap salat 5 waktu pinuh insya Allah mantak lamun geus azan Pak pengabdian bagian ka Allah tuna urusan dunia Allahu akbar Allahu akbar abdi boga santri si Jujun ngaranna adan teh ngeunah teh kitu da beda-bedanya lagam adan mah ya Allah ya Rabbana ya Karim turun abdi ka Cibubur daerah Campaka beda deui lagam adan teh Allahu akbar Allahu akbar aya nu kieu agama dan teh kan Allahu akbar di Al-Falah nu kitu sing alus ada teh kan duh ada lagi hayya 'alas shalah akang sanajan misalkan keur di sawah kagok keur macul keur naktor ngong adan Allahu akbar Allahu akbar ya Allah bagian pengabdian ka Allah dunia malah ayeuna Gusti tapi neangan dunia ada kewajiban abdi boga tapahakahanan ya Allah ayeuna bagian pengabdian ka Gusti akang tuna paculna teuneun traktorna akang ti sawah bring ka mana ka mana teh ka saung heula pan babawangan misalnya ya Allah ya Rabbana ya kan lah cenah ustad adan-adanna kudu dingeunah-ngeunah pun terkapangkang hidup dengan seni menjadi indah hidup dengan ilmu menjadi mudah hidup dengan iman menjadi terarah cek Rasul bangunan masjid tong bangunan wungkul ramekeun ku berjamaah adan ge kudu nu alus lah cenah ustad ada mah cenah aki marek lempeng cenah adan teh seug adan eueuh cengkokan eueuh senian lempeng we mangga kang nu penting bener makhrajna adi kira-kira ceuli urang ngeunah mangadengena cek nu adan hayya 'alas shalah rek nanya ke orang suka mana lamun aya nu adan kitu di masjid eta akang rek semangat berjamaah tawan ong nu adan heula paling ditaruh cenah nu adan edan di mana sok akang adan hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah tamat akang dangoan sugan aya jamaahnya tong waka koma
akang salat sunat heula bahkan akang teh sholawatan heula. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan turagibu wa tunashitu. Bisa baskom sholawat jamaah can aya wae akan sholawat juga aya nu nyambeurkeun. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Turi putih ditandur ning kebon agung ono cleret tiba nyemplung boiro kembange opo boiro kembange opo. Dua baskom sholawat can aya wae nu datang akan ke sholawat deui nepi ka geus 5 lagam sholawat can aya nu datang di abdi mah aya nu nekat tah sholawat teh pawong teh na speaker malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. RT mawa bedog kadus mawa panunggung brok teh sa RT ka masjid goblok sia teh sopan di masjid make jeung nyanyi ceuk nu adan alhamdulillah jamaah cenah tos seueur ayeuna. Insyaallah di dieu mah memeh adang ge tos di masjid insyaallah adana sae imamna bagus punten nu tos rada sepuh tos peot tos kolot maharoj teh bener huntu ompong ulah hayang wae nyupiran atret munur aki bagian generasi muda dageus kolot masuk ripuh kadang-kadang suruh ge teu kapikir boro-boro nu panjang nu pondok ge pabelit inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna a'tayna kal kautsar. Di tukang teloga pemuda imam muir salah dengan bagian pakai bata cek imam da ukanya oh cenanya ngomong deui inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Modal cenah imam nu ngeunaheun kan. Ya Allah sok ulah sok egois aki-aki kasih kitu kesempatan generasi muda. Ieu mah di abdi bulan puasa kamari ceuk 2:30 eta si aki kahayang dina mah hayang ngakan mik eta mah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim geus tepuh kadengeuna ibu-ibu wa paur wow kan kuntilu mencek orang mah ibu-ibu bapak-bapak sahur waktu tos jam 3 cek pamuda teh aki lepat cicing cenah sia kakolocok ngaganggu aki mah bobo we danan ayeuna tos sepuh paling aki mangadu awe keur generasi ngajedog cenah sok nyahonan kaki aki aki rek naon ayeuna cicing cenah aya rek istighfar dengekeun ku sia beuki peuting beuki tunuh talaga beuki konsentrasi hilang istighfar salah tungtungna astagfirullah loba bayar aki robal baroya geus teu puguh kasih kesempatan anak muda ngeunah kang jam 3 ngahairing ngorakene sorana tarik mah jeung ngageukeun saur teh Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duh Gusti sareng pangeran abdi zalim ka diri abdi pami Gusti teu hampura kantos abdi janten jalmi anu rugi saur masjid pinuhan ke berjamaah insya terakhir lagu berjamaah buat anda mapai jalan setapat
ngajugjug ke hiji masjid teu karasa capena sabab gaduh modal iman. Amin gitu ke. Jang salah kita say. Hujan angin dar-dar gelap ukur payung numiuhan sanajan awak rancucut tepaduli kajen teuing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek migawe kawajiban nu teu meunang ditinggalkeun salat nu lima waktuna berjamaah migawena 7 darajatna ganjaran tinu kawasa pomaulah diakhirkeun naon teh Kang pomaulah ditinggalkeun sabab tinggal kewajiban menang lain ganjaran sawarga teu tinekanan neraka nu karandapan. Naudzubillahi min leres nanti Allah lepat hati lisan abdi badai nyuhunkeun dihapunten bilih seueur katepatan kumakinten badai ngahapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.